Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Sohibul Maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah numutkeun penelitian para ahli kalau belajar lebih dari jam 9 itu sudah perpindahan hormon, yaitu hormon melatonin, yang menurut para ahli hormon ini adalah hormon untuk kita beristirahat. Mudah-mudahan sesuai ibu bapak dengan hormon ini. Apabila bapak ibu sekarang sudah mulai mengantuk, ibu bapak tinggal berdoa bismika Allahumma ahya wa amut. Janten gampil engke ustad nuju ceramah, ibu kantun bapak ngadoa bismika Allahumma ahya wa amut. Engke hormon ieu teh dugi ka tabuh 1 gitu Pak. Dan biasanya Rasul bangun sekitar tabuh 2 ataupun setengah 3, karena ini adalah hormon untuk istirahat kita. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan membuat semua jamaah bisa beristirahat tenang dan dalam keadaan sehat walafiat. Ibu bapak simpel begini aja, lamun murang kali hoyong soleh eta teh aya 4 sakitu we Bu. Sabab ayeuna teh murang kali teh nuju loba masalah. Kapungkur mah Pak teu aya murang kali anu hiper. Ayeuna mah murang kali teh Bu lalingas kaos belut. Murang kali ayeuna mah guru na 5 Pak, muridna hiji. Kapungkur mah Bu muridna 40, guruna hiji. Ayeuna mah guruna 5, murid hiji. Kenapa? Karena anak-anak sekarang luar biasa. Belum lagi terjadi pencabulan yang terjadi di Indonesia, dan ini sudah diprediksikan tahun 2015 bahwa di Indonesia akan jebol pencabulan terhadap anak dan pelecehan seksual terhadap anak. Ternyata Pak, prediksi itu 2015 akan jebol 2023, dan ternyata 2021 dan 2022 sudah jebol. Acan deh Ibu tinggal Citayam kamari, murang kali keneh Pak. Citayam teh barudak eta teh ngagelek di sisi jalan. Ayeuna dibubarkan di Jakarta, tapi ternyata lahir Citayam yang baru di daerah-daerah tertentu. Ayeuna murang kali ku ibu ku bapak tinggal Pak, rata-rata di masjid murang kali TK SD, budak SMP SMA teu aya. Engke aya deui lala ataupun di masjid aki-aki jeung nini-nini. Sok tinggal Pak di SD masjid mah Bu ngagelek murang kali RA TK SD. Teng eta teh teu aya budak SMP SMA duka kamarana Pak, hampir semua masjid. Dan ini sudah diriset dan ini sudah diteliti oleh para ahli sosiolog, dan ternyata anak-anak SMP SMA itu baratahna lain di masjid lain di bumi, tapi mereka menjadi waladut thoriq, menjadi anak-anak jalanan. Mata saur kapungkur aya sepuh kieu di masjid mah lamun teu bau minyak telon bau PPO sakitu we Pak. Minyak telon keur mudang kali bau PPO keur aki-aki jeung nini-nini. Kenapa? Karena rata-rata di masjid itu seperti itu. Ada apa Pak? Ini ada sesuatu yang jebol. Ini ada sesuatu yang ternyata ibu murang kali ayeuna punten tong nyalahkeun HP lamun budak baung. Da HP mah aya urusan jeung budak baung Pak. Kan angge teh bogaan HP doraka sakitu we. Korun teu gadaun teu garadu teu bogaan HP Bu doraka. Tetapi ada yang jebol dari 3. Kalau yang ini jebol 3 ini, maka biasanya anak akan liar. Anak tidak akan betah di rumah, anak tidak akan betah di masjid, dan anak bakal betah di pinggir-pinggir jalan. Itu akan menjadi auladut thoriq, anak-anak jalanan nanti. Murang kali teh gini di bumi tehnya gini kan, sakarejep atuh bah budak ayeuna mah. Tuang lesok deui, tuang lain luncat deui budak ayeuna mah. Sakapeung lain budak hungkul geuningan jeung bapana tara betah di imah teh. Anak-anak mah Bu teu aya masalah, da emang masana. Ieu geura aki-aki tara betah di imah gede Pak. Betahna teh sisi jalan di sarua. Karena ada sesuatu, ada 3 yang jebol dalam Al-Qur'an, dan di Quran ini sudah diterangkan. Yang pertama adalah komunikasi.
Yang kedua adalah komitmen, misakon golido. Yang ketiga adalah supervisi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bapak Ibu lamun anu tilu ieu jebol, maka anak dan keluarga itu tidak akan betah di rumah dan mereka akan betah di jalan, dan akhirnya akhlak mereka dididik dengan akhlak-akhlak di jalanan, bukan akhlak yang dididik di dalam masjid. Berhubungan dengan putranya Pak Wildan dan Ibu putunya Pak Haji Dedi, saya sedikit akan menerangkan tentang seperti itu apa ya. Insya Allah tidak akan lama supaya ibu-ibu, bapak-bapak tingalian jam. Bu, jam 10 urang rengsek sakitu we. Ya, di ayeuna tingali jamna ngerah teu gegebegan sakitu we. Yang pertama apa Pak? Yang jebol, komunikasi Pak. Komunikasi itu ada 3 dalam Quran. Hiji Bu, murang kali rai raka kudu apet. Sabab murang kali rai raka teu apet teu akur eta teh bakal aya masalah Pak. Kenapa? Di Quran Nabi Yusuf itu dilebetkeun ka sumur sanes ku batur, kusaha kurat. Teu enteng Bu ngakurkeun murang kali teh teu Pak. Aya elmuna dina Quran ge. Rai raka teh terkadang Pak dugikeun ka sepuh mumusuhan eta teh. Sampai saya ada orang yang datang, Ustad abdi mah sarengkun lancet teu wau, lamun teu damang tara dilayan, lamun lebaran tara ngalayan, tara ngalongok, tara tahniah. Kenapa? Karena dia rata-rata teu diakurkeun nalika murang kali kene. Ngakurkeun budak antara rai raka teh eta teh gaduh elmuna. Bu, tinggal Pak Khobil ngabunuh Habil, eta teh sanes ku batur, putra Nabi Adam. Buta Nabi Yakub tinggal Nabi Yusuf dilebetkeun ka sumur kusaha ku rai-raina. Kenapa bisa dimasukkan? Karena marang kali rai raka Bu, lamun anjeuna aya masalah eta teh sok teu betah di bumi. Makanya bagaimana menghubungkan agar rai raka teh teh ararapet kieu Pak. Punten ibu bapaknya ya. Lamun budak biasana teu apet sok mumusuhan dugikeun ka sepuh eta teh aya 2 faktor. 1, mun budak guntreng tong diwagel, mun murang kali rai raka guntreng Bu antep we teu naon. Budak guntreng mah teu naon, nu teu meunang mah paseha sakitu we. Guntreng mah teu naon. Sok tinggal bisi ibu teh persantan bapak, murang kali Bu reka jaman reka toilet dikersakeun tadi jam 6 kosong, begitu 6:30 asup 2 nana. Atuh guntreng di lawang pantau Pak, parebut naon, parebut anu Pak bareng 2 nana, naon margina, da eta murang kali mah, lamun geus guntreng sehat. Ustad alhamdulillah abdi mah senapun anak di subuh degikeun ka isana, abdi mah caralik we pun anak teh cenah caricing, bager lain bager eta mah teu ngarkalongeun. Budak hulang-hulang gitu mah murang kali mah kedah gitu Pak, jam sabaraha nangis, jam sabaraha guntreng Bu, jam sabaraha anjeunna calik eta teh kedah gitu. Kenapa? Karena al waladu la tuharrik, anak yang tidak pernah bergerak maka tumitul ada, anak itu akan bermasalah. Jadi budak mah kedah kitu we ngarah naon, ngarah sehat. Malahan ada seorang dokter Zaidul Akbar dia mengatakan, katanya lamun budak sok idek lipek dina taneuh eta teh sok tara ririwit, lamun budak tara kana taneuh eta teh sebudakna sok ririwit. Duka ya pan supados ditaliti ku Pak dokter ini ya. Ibu budak mah lamun dina taneuh sok tara ririwit. Mata kalau aya nu gaduh sampean roromuhin eta teh sok tara boga penyakit berat saurna teh. Asal sampeana roromuhin sakitu ya Pak. Sok ibu anu roromuhin da tradisional atuh. Anu eta Pak anu kulanas mun pamaget mun ibu-ibu mah roromuhin eta teh da tradisional amangna teh. Mata sok jaga, mata murang kali mah lamun dina taneuh kade bukan eta teh sehat budak teh. Pesantren saya rata-rata Pak, anak-anak tidak bawa ataupun tidak bawa buku pun ataupun murang kali anu dipasarkeun musim kuring mah mawa salin naon margina sabab budak sena ulin di balong jeung di sawah sehat eta teh. Ieu mah budak keluar ade jangan keluar nanti keburu. Budak teh asup di jero nolol dina kaca teh kenging nolol dina kaca kebul. Budak teh gajelengan tadi dina sofa gajeleng teh kenging gajelengan kebul cek budak teh di mana lu kebulan atuh. Asupkeun kana kulkas ngebul kene hari ibu
sok pada di mana? Murang kali mah antep. Kenapa Pak? Karena ini sistem yang dibangun. Kenapa? Anak kalau guntreng mengeluarkan hormon apa? Feromon. Dan hormon feromon ini akan mengenal liwiting tresno jalaran suki kulon. Dia akan lebih dekat, dia akan lebih erat. Mata ibu bapak kali-kali murang kali lamun guntreng antep ngarah budak apek kadituna. Kartos. Bu kartos teh. Kapungkur murang kali Pak, lamun hoyong apet dibeuweung sakit teh atuh. Tuang nanti dibeuweung ka delep, ibu lelepkeun ka murang kali teh kalieu we dibeuweung teh budak teh Pak dibalalager teh tara ngalawan ka indung bapana teh naon margina dibeuweung Bu di dieu bari kapungkur mah teu aya odol. Odol teu aya sikat gigi teu aya tapi budak teh karalem we dilep ka dituangkeun ku ibuna tara dikit Bu lep kana ieu dibeuweung lep ka budak lep ka ibuna lep ka murang kali sarehat tara aya anu teu damang. Kenapa? Rata-rata anak-anak pada waktu itu dia apet karena apa? Karena ibunya mengeluarkan kasih sayang yang luar biasa. Ini adalah komunikasi non verbal dan verbal yang dijalankan oleh orang tua kepada anak-anaknya. Pak lamun teu dibeuweung biasana tuang di kieu Pak. Tah di kieu tah Pak. Bu tuangna di kumaha? Dikeupeu sanguna. Tah di kieu si sangu teh. Tara make uyah tara naon da leungeunna ge geus asin. Ya, tara diuyahan, merangkali teh lep. Tapi anak ngapa? Tidak ada masalah. Karena itu proses daripada komunikasi. Ada komunikasi atau komunikasi verbal dan non verbal. Dan itu sudah dijalankan. Jadi nu kahiji murang kali mah ibu bapak tong di wagel lamun gun tuh sakit tuh wios lah benten ge jeung ilmu nu sanes. Kenapa? Karena saya juga punya anak Bu sama saya anak kemudian punya anak lamun nuju guntreng rame Pak teteh naon sababna aya sakalian budak teu aya eta teh tiiseun kana otak mata sing teh geus 2 poe teh galuntreng galuntreng cik teh eta teh Pak rame di imah teh da tiiseun atuh Bu Pak cobian geura di bumi Pak teu aya nu guntreng asa tiiseun. Makanya ibu alhamdulillah inilah ajaran-ajaran orang tua dulu untuk mendidik anak. Yang kedua omat murang kali lamun dibanding-banding antawis rai rakana eta teh si budak sok tara betah di bumi. Anak kalau dibandingkan antara adik kakak itu akan bermasalah. Kenapa? Dan si anak nanti akan menimbulkan kecemburuan. Kalau sudah menimbulkan kecemburuan akan menimbulkan hasud. Dan ini yang terjadi kepada Nabi Yusuf. Naon margina? Margi Nabi Yakub sok kieu payuneun Yusuf dipengkereun are raina. Tuh tingali cenah Yusuf mah kasep pinter senat tinggali nurut itu terdengar oleh adik-adiknya Nabi Yusuf. Akhirnya apa? Timbul kecemburuan dan akhirnya timbul hasud, maka dimasukkan kemana? Ke sumur. Murang kalimat tong dibanding-banding sok tara betah di imah engke hiji waktu sok hasud karai rakana. Kan ada budak urang dua nana kan bae atuh Bu dah belat nu hiji nomor 2 pinter kan bae da kaudah turunan urang kene semening ngerakeun cenah ranking teh 25 wae ari mama 24 beda hiji atuh parage nya jeung bari nage atuh budak eta mah da Pak atuh turunan urang kene atuh Pak jangan dibanding-banding tidak enak. Kalau dalam teori psikologi disebut dengan apa? Teori belah bambu. Anak yang dibanding-banding antara adik kakak itu disebutnya teori belah bambu. Nu hiji dijejek, nu hiji diangkat teu kengeng. Naon margina budak lamun dibanding-banding eta teh sok mentalna awon. Engke kadituna timbul kecemburuan dan saling mencelakakan. Alhamdulillah saya ada Pak klien anaknya 5 putrana 5 Bu anu 4 palalinter anu hiji belet dikersakeun aya nu beletan hiji eta nu belet dicarekan we haben ku indungna teh sia belet maneh masna tinggal itu si teteh ni pinter si Aam ni pinter budak teh ngahulang we ari abi budak saha atuh cenah teh ya haben we di belet-beletan. Akhirnya ibu bapak luar biasa. Kejadian ini terjadi di Bandung Pak. Si ibu ini kemudian dia ataupun si anak-anaknya dewasa, yang satu anaknya bekerja karena dia orang pinter, yang kedua anaknya bekerja pintar juga, yang ketiga, yang keempat, sampai 4 anaknya semuanya bekerja, dan itu karena pintar semuanya. Akhirnya nelpon ibuna, teteh pangjajabkeun emas nahyong ka puskesmas emak teh hoyong dijajabkeun ku teteh Bu murang kali nu istri nu pinter teh apa ngawaler kieu emak hampura cenah teh bisa jajab teteh teh sibuk. Telepon putrana nu nomor 2 Aa
pangjajabkeun emasna mah teh hayang naon hayang ka puskesmas nah mah teh aya nu jajab ditelepon putra nu kadua jawabanana sami ma abdi ge sibuk nu opat sadayana 1000 Pak da anu opat palalin untung aya budak anu belet hiji cek budak nu belet teh ma wios bade ka puskesmas mah ku abdi we dijajabkeun Bu anu pulang kali anu disentakan unggal dinten akhirna dijajabkeun ku budak anu belet teh dipoyankeun unggal enjing-enjing ku nu belet dihuapan ku nu belet reka jaman dituntun ku nu belet ibuna nyurucut sisocana Pak nyurucut sisocana nangis ya Allah alhamdulillah untung budak aya nu belet hiji sigana senamun budak palinter kabehanana cenah moal aya nu ngajajabkeun sigana mah teh gugulutukan we sorangan sigana maaf ke moal aya nu nalkinan ujang cenah nuhun belet apalagi mah budak barelet kabehanana artinya Pak Ibu artinya anak walaupun dia ada kekurangan itu akan bermanfaat suatu saat. Ini sedikit ada cerita Pak ini cerita asli ini ya dia ada seorang apa Bu Pak Abia, dia ada seorang yang saya diundang di Sukabumi. Kemudian Ustad, pangningalkeun pun anak, sabari isu anak 16 tahun. Aya naon Bu cing teh? Hoyong pangningalkeun we pun anak, ditinggal teh Pak. Murang kali 16 tahun, kirang langkung 30 cm. Karena si anak ini atau post Down syndrome dia. Ya. Apa cerebral-palsy saya lupa lagi. Itu si anak mengecil Pak. 16 tahun isuan. Bu puntennya si ibu iya jeung si Ramana murang kali anu saageng kitu teh eta teh sok dioong klede Pak sok dioong klede unggal penak jeung jami nu engal sok nyebatkeun kieu Pak Haji pangdoakeun pun anak Pak Haji pangdoakeun pun anak hapunten kusim kuring dilayat nalika ditinggal si murang kali ke ibu omat ieu budak teh lawang rezeki kade omat tong di kukumaha ieu budak teh mudah-mudahan we mun panjang iswa bakal panjang rezekina sim kuring emot pun guru nuju masantren lamun aya murang kali anu cacat eta teh lawang rezeki da si bapana jawab kieu Ustad leresna abdi sapanjang gaduh murang kali ieu usaha abdi buburialan tuh naon margina walau dibuka Pak pantau rezeki ti murang kali nu kitu mata tong isin lamun gaduh murang kali anu masalah entong isin kenalkeun ka batur teu naon prage belet atukeun bae atuh asna ni era budak belet tinggal batur mah Bu tinggal murang kalina cerebral palsy sampai seperti itu usia 16 tahun 30 cm urang mah kerek belet na ni era ngenalkeun ka batur bari eta ge turunan urang tapi Pak itu jadi rezeki dan ini terbukti ada orang yang dia itu Pak anaknya dia itu di atas dia lumpuh disimpan di lantai 3 usahana jujung kelan Pak usahana ancur-ancuran ternyata begitu dicek dia malu memperkenalkan anaknya alhamdulillah ayeuna tos murang kalina dicacana ka ditu ka dieu usahana buburiala naon margina murang kali lamun aya masalah eta teh panto rezeki ka urang matak ibu bapak budak tong dibanding itu sok ngarah naon ngarah soleh ya cing punten Bu di dia ibu punten murang kali loba jajan loba teu jajana lah seueur jajan seueur teu jajana sok pangetamkeun bisi teu percanten sakola genep belanja sakola 4 jam jajan sakali ngaji 3 jam jajan sakali cek ibu teh loba jajan tingali jajan 2 kali nang meakeun nu indungna jadi siga loba jajan eta teh model ibu jajab sakola ka murang kali mah can jajan ibu geus ngabaso model urang nyarekan cenah loba nyook HP budak ka mambu tinggal nyook HP na uwi sakola urang mah ti hudang sare nyook HP na ge da sebenarnya loba nyook HP mah lain budak Pak siapa orang tuanya anak itu sebetulnya kalau kita ukur tidak ada anak yang menjengkelkan karena pada prinsipnya adalah apa semua diberikan oleh Allah sebagai anugerah yang bagus dan Allah sudah memberikan kepada kita bahwa budak mah murang kali tong dibanding-banding ngarah bageur tong dibanding-banding ngarah bageur jadi nu kahiji
komunikasi dengan anak yang jelek diantaranya harus bapak akurkan anak lamun guntrang antep nu kadua tong dibanding-banding antawis satu dengan yang lainnya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua lamun murang kali hoyong soleh cing sieun ngadoakeun sakitu ya Pak punten punya si ganu enteng doa teh lamun bapak ibu di luhureun pesawat cing kira-kira lamun pesawat rek dagat bade nganal kenaon pesawat bade ragrag nganal kenaon doa dataya deui rek muntang ka saha so matak diantawis jamin utara ngadoa Firaun matak Firaun mah dugikeun ka ku Allah dikalaleukeun teu kantos gering-gering acan Pak dina riwayat Firaun mah teu riut-riut acan malahan Firaun mah teu batuk-batuk acan tapi tak kabur matak alhamdulillah lamun ibu bapak nyeri tuur eta teh sawios bisi siga Firaun Ustaz cenah abdi batuk wios Pak teu naon 2 tahun kamari mah batuk teh sarieun kabehanana salaki eungap we dicarekan kamari mah Pak bapak saya tong eungap bisi covid ari geus hayang eungap ayeuna atuh cenah engke deui cenah geus corona cenah eungapna ari tos hayang eungap ayeuna ari ibu tah ayeuna mah alhamdulillah Pak. Kenapa? Kalau tidak seperti itu maka kita seperti akan Firaun. Yang kedua adalah apa? Doakeun urang kali punten nya urang terangkeun sakedik Pak ngadoakeun mah sanes tos kaluar lamun urang kali tos arageun kieu da doana benten Pak ngadoakeun mah kedah ti ngawitan can janten sok Bu punten sanu apal nalika bade proses reproduksi sudah diajarkan doanya oleh Nabi Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana ketika akan berhubungan suami istri sudah ada doanya kade udah ngadoa mereh hubungan teh Ustaz abis na budak 8 juga teh aya doana cenah ari ibu teu marake doa gitu henteu pangieun atuh budakna beda teh didoakeun eta doana Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana sebelum berhubungan bahkan itu akan menjadi doa bagi kita murang kali can janten doana mah tos aya sakitu ya Pak doana mah tos aya Bu Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana artinya sebelum jadi anak maka itu sudah jadi rezeki bagi kita matak murang kalimah lamun kapayun tong diemutan ieu budak kapayun sakola jadi di mana tong diemutan Bu keun we sabudak samorojolna we nya ieu mah gara budak dijorok keneh geus mikiran sakola alah cenah kumaha sakola cenah mararahalnya budak teh dijorok teh lolan dugdugna cek budak teh dijorok teh Pak erek moal cenah ieu teh naon atuh dah ibu ya murang kali can kaluar geus dipikiran atunya engke deui we model ibu aya saroge aya keneh jauh nyarios kieu Pak kumaha nya lamun bapak maot atuh kumaha engke we aya keneh engke geus maot Bu aya kapikir atuh ieu masalah ki aya keneh kumaha nya lamun bapak maot kumaha nya lamun bapak maot lila-lila salaki unggal we diomongkeun kitu maot sorangan nah nya tuh udah didoakeun unggal dinten ku ibu geura kumaha lamun bapak maot kumaha lamun bapak maot engke ge ibu henteu kudu diomong-omong atuh da caroge ge apa citra tiasaan nyarios kitu ngan caroge mah tara nyarios kitu payunun ibu cara Bu tinggalnya kumaha nya lamun mamah maot jarang Bu naon sababna dan salaki mah geus sariapeun nya makanya bapak ibu tidak perlu kenapa karena sebelum jadi anak itu sudah didoa Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana punten Pak ieu teh rangkaian doa nu diajarkeun Nabi Ibrahim dugikeun ka murang kalina janten Ismail bujeng-bujeng di piwarang salat bade dipencit ke budak teh ngagoler dalam keadaan sabar karena Nabi Ibrahim mengajarkan kepada Siti Hajar satu sebelum berhubungan berdoa Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana sawios nu atos mah atos we ayeuna mah ngadaroa deui anu alalanyar nya sugane budakna beda nya nu kadua begitu sudah ataupun sudah reproduksi mulai ada proses pembuahan Pak pembuahan di sini dalam proses pembuahan 125 hari Allah mengutus malaikat untuk meniupkan 4 masalah atau 4 catatan kepada bayi itu apa 120 hari Allah utus malaikat dan di sini ada doa Rabbi habli minas solihin tah dinten Rabbi habli minas solihin mah 120 dinten dina patuangan Bu di dieu tah ngadoa eta mah kan Nabi Ibrahim ge sareng Siti Hajar ngadoana teh Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin Pak
Bapak Ibu lamun hoyong doa keur budak diijabah langkung soleh ngadoana nalika aya malaikat Jibril. Kapan Ustaz? Saat bayi 120 hari Jibril ada di sini. Kan Allah utus malaikat dan Allah meniupkan ruh kepada ataupun malaikat disuruh meniupkan ruh. Di saat itu Allah menetapkan 4 poin kepada bayi itu. 1 rezekina, 2 jodohna, 3 ajalna, 4 surga jeung nerakana. Di dia doa nu paling diijabah yiswa bayi 120 dinten dina patuangan ibuna. Eta mah moal ditolak doana Pak. Matak ibu nuju hamil kieu nya. Tah eta teh saroge teh kudah aya caket bari di kieu. Robbi habli minasyolihin, Robbi habli minasyolihin, Robbi habli minasyolihin. Ah ustaz atuh menit telat abdi teh di kakara ayeuna atuh elmuna. Wios atuh ngarieun dewe nu anyar atuh. Ya, rente acan telat. Bu, iya wios Pak, kanggo murang kali urang ieu tingali. Generasi seueur neng tingali murang kali Pak tingali seueur di dieu ayeuna. Keun we Pak, ieu teh ajaran teh kanggo engke generasi urang. Begitu 125 hari di sini Pak. Rabbi habli minasyolihin, Rabbi habli minasyolihin. Keun we, da budak mah kasep jeung geulis kumaturunan indung bapana. Nya. Maca surat Yusuf cenah ngarah kasep tingali bapana siga saha. Ya, maca surat Maryam ngarah geulis eta ibu siga saha. Da budak mah moal teu siga saha, da pasti siga ulun indung jeung bapana. Sanes awon maca surat mah Pak, sae kira-kira ulah menuju hamil maca Al-Baqarah budak siga saha. Tuh jadi we salah, tong maca Al-Baqarah si budakna siga sapi. Nya, ari murang kali geura teh abu teu meunang maca Al-Baqarah da sieun siga sapi, ari budak begitu brol nginumna ngaleueutna ci susu sapi. Artinya bagus baca Quran bagi ibu yang hamil, bagus. Malahan di Ummul Qura Pak, bayi ataupun ibu-ibu yang dia itu baca Quran sampai 30 juz, itu ada kemungkinan menstimulus otaknya untuk dia lebih pintar dan lebih cepat memahami Al-Quran. Maka di dia teh bari dibacakeun, ibu teh bacakeun Al-Quran, sok tong dipilih surat naon ge sae. Alhamdulillah. Mata Rasul ditaros, ya Rasulullah, wa ma yanziul walad ila abihi aw ila muhi. Ya Rasulullah, nah budak beungeut ngasiga indungna jeung bapana. Tuh. Beres sakitu ge. Nya teu kudu tararik teuing, Pak. Nah murang kali ngasiga indungna jeung bapana pamunteuna. Kemudian Rasulullah ja'ani Jibrilu abi anifan. Barusan Jibril datang kepadaku, pabasyarani, dan dia memberikan kabar gembira kepada aku. Apa katanya? Ida wa atau naza'al wala ataupun apa? Aida ja'a atau apabila ternyata ibu, bapak, ibu dan suami sedang berhubungan suami istri, lalu kemudian wasabakot ma'ul mar'ati ma'arrojuli naza'atil walad. Lamun bapak jeung ibu nuju hubungan, cairan ibu keluar mendahului cairan bapak, maka si anak bakal siga ibuna. Wa idza sabaqal ma'ul marajuli ma'al mar'ati, apabila ketika berhubungan suami istri dan cairan bapak mendahului cairan ibu, maka lamun jadi budak si budak bakal siga bapana. Jadi pameunteun mah kumaha, spermatozoa yang lebih dulu keluar atau sel telur yang lebih dulu keluar, maka itu akan mempengaruhi muka anak kita. Sakitu ge enteng, matak moal aya budak siga tatangga. Sama belamun murang kali siga tatangga ibu kudu curiga. Kenapa bapak harus curiga? Karena anak pasti bakal mirip ibunya dan bapaknya. Sampai sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma yanziul walad ila abihi au ila ummihi. Naon sababna budak kudu siga indungna jeung bapana? Wa tasatukunu fitnatan. Lamun budak teu siga indung bapana, eta teh bakal kajadian fitnah anu ageng. Doakeun ku ibu ku bapak nuju di dieu. Keun budak mada kasep jeung geulis geus aya turunanana. Bacakeun Quran ungadin teh malahan kapungkur emut kene sim kuring pun biang omat ya tong maca surat An-Naml cenah keur hamil mah. Nah engke budakna bisi leutik jeung hideung kaos sireup kitu Pak. Padahal naon hubunganana ari leutik jeung hideung mah eta mah kumaha turunan. Ieu kapungkur emut kene Pak, lamun nuju nyiram geura nya cenah. Ada cenah lamun nuju nyiram kudu ditedunan bisi budakna ngacai. Ari ngacai mah geuningan saur dokter neme eta mah kunaon? Eta mah ngacai mah asam lambung naik Pak. Da aya hubungan sareng eta Bu eta nya. Mata Bu bakating ku sieun ngacan budak. Aya bojona Pak anu keukeuh anjeunna. Pak, ieu bisi ngacai budak. Naon mamah hayang naon?
mama teh yang nyobaan cenah paisti kotok ngangge surawung lamun teh ditedunan ieu budak bisi ngacai atuh salakina teh budak sieun ngacai budak teh milarian ti kotok bu tinggal di salantang unggal kolong dicanakan ti kotokna nya senapa geus kacipta cenah ieu ti kawan bu ngangecenge ngangeroy kok teras ngangge surawung beres tos dipais payunan bojona mah ieu pais nu kahoyong mamah tos siap liwatna tos asa pais di kotokna tos asa dibuka eta mah ku bojona cobi pak raosan heula ku bapak da salakina atuh pak da sieun ngacai teh atuh da sieun ngacai atuh kabaksa ku salakina teh dituah kumaha karasana mak leneng kieu cek bojona teh boro-boro tinggali ku mamah bapak wae leneng nu sehat komo mama anu nyiram atuh ari bapak jeung sagala ditedunan teuing atuh eta mah bojo lamun nuju bobot bu aya kahoyong eta mah hartosna hoyong diperhatoskeun lain hoyong sagala ditedunan hoyong diperhatoskeun entok sagala teuing atuh pak sampai anu kieu kapungkur tinggal di SCTP aya acara kumaha ngidam yuk itu setiap artis yang lewat ibu yang hamil itu ingin mencium ataupun ingin dicium perutnya dan itu dihentikan oleh Majelis Ulama Indonesia. Kenapa? Karena itu bertentangan naon sababna sabab begitu artis nyium dina patuanganana salakina ngahulang cek salakina teh nah imamah budak yang siga itu ari bapak dikamanakeun atuh ieu teh akhirnya pak dihentikan itu acara. Kenapa? Karena itu bertentangan tos we bu doakan murang kali di dia bacakan Quran cing sae sok mahroijul hurufna insyaallah murang kali bakal benten Robbi habli minas sholihin reng saya pak bro murang kali doanya terus beda deh awas tiap periode jadi murang kali beda doa begitu anak itu keluar itu doanya jadi begini a'udzu bikalimatillahi tam min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin murang kali keluar bro si budak langsung doa kieu a'udzu bikalimatillahi tamah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin saur Rasulullah lamun budak keluar tina patuangan ibuna didoakeun nu eta moal kaganggu ku setan doana nu eta a'udzu bikalimatillahi tamah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin bro murang kali begitu keluar rambut budak lalaki aya 200.000 helai budak pamaget bu 135.000 helai murang kali pameget istri 200.000 helai rambut nu keluar nalika bayi keluar tina patuangan ibuna rambutna jumlahna tos beda bu murang kali pameget mah 135.000 helai murang kali istri mah 200.000 helai pak bilih teh persanten sok are tangdi sorangan kamana ustad ngepekna eka engkena murang kali eka lalaki 2 domana murang kali istri eka na hiji nah daramutna benten di mana ditimbang rambut isi langkung abot maka engke emasna jeung perakna langkung abot di mana nu pameget langkung ringan emasna maka engke ekahna pameget 2 istri mah hiji di mana ku Allah dipasihan rezeki naon margina eta tidinya udah keluar punten bu engke kaditu efekna kumaha budak lalaki langka ciri budak awewe bakal loba ciri dina kahirupanana tuh mata istri mah engke satahun murang kali istri rata-rata nangis 30 genep kali lamun murang kali pameget rata-rata satahun nangisna 7 kali tidinya eta teh hitunganana mata kurang kali pameget lamun aya kahoyong sanes nangis najong nah, budak pameget mah. Kenapa? Motorik. Tapi kalau istri nangis, naon margina datos didantoskeun dina patuanganna gitu. Begitu bro teh si budak teh bakal kitu. Alhamdulillah bapaknya ayeuna urang tinggal bu, urang kali urang aya istri aya pameget. Itu sebuah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ibu bapak begitu keluar didoakeun a'udzu bikalimatillahi tamah min syarri syaitonin wa hammatin
wa min kulli ainil lamatin. Brol keluar murang kali teh nya. Sok emut keneh teh. Nuju keluar murang kali are emut keneh teh. Moal emut dari Qur'anna ge dihilapkeun. Sabab lamun emut keneh Pak eta teh moal hoyong orokan deui. Mata ku Allah teh dihilapkeun nuju bobo nuju babar mah. Begitu keluar Bu. Tinggal murang kali. Teu. Mata budak mah mun dibawa ngaji kieu. Ngaranna ge murang kali. Eta budak bawa ngaji teh punya. Kenapa? Karena anak akan berbeda doanya. Nae kaluhur Pak, doana tos benten deui. Kalau murang kali tos ngawitan rada ageng disebut masa perkembangan, doanya jadi begini. Doanya jadi begini. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Surat Ibrahim 35 dan surat Ibrahim 40 silakan dibaca. Itu doa ketika masa anak perkembangan. Nuju sageung kieu punten Pak. Nuju arageng SMP SMA doana benten deui. Karena itu disebut dengan masa transisi. Doa nu diajarkeun ku Nabi dikir. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha'i fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Tah punten Yiswa 12 tahun ka 18 tahun doana nu nume. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha'i fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Cobian doa nu eta Pak. Lamun Bapak Ibu ngadoa eta keur murang kali SMP SMA itu terjadi perubahan akhlak yang hebat. Kenapa? Karena doa ini sering disampaikan oleh Umar bin Khattab. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin. Ya Allah, jadikan anak-anak kami itu anak-anak yang soleh. Hafidina lil Qur'an was sunnah. Budak teh resep kana Qur'an jeung sunnah. Wa fuqaha'i fiddin, dan anak-anak kami dia paham terhadap agamamu. Mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah, dan ternyata berkahilah hidup mereka ya Allah dunia dan akhirat. Doa Umar bin Khattab beliau ajarkan bagi anak untuk SMP SMA. Beres Pak? Nya, kena Bu urang gancangkeun we da. Lamun diurut dileutik keneh ieu dila teh dongengna. Begitu ibu bapak murang kali tos ageun, Ustad, pun anak tos rumah tangga tapi ngarudetkeun keneh aya doana. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan tardahu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni ilaika minal muslimin. Sadayana aya doana di witan teu acan jadi orok nepikeun ka engke Bu murang kali urang sadayana mayun ka Allah doana aya. Matak saur ulama saur kiai kapungkur kieu lamun budak hayang soleh nomor kadua tong lepas didoakeun. Doana ti dinya tapi tinu ngawitan teu acan janten kitu. Kumaha Ustad ayeuna abdi tos kalaluar atuh cenah. Budak teh neumni rarudat abdi teh. Aya nu tadi Pak. Rabbi auzi'ni an ashkura. Dan nanti bapak-bapak ibu-ibu mamatahan budak ngarah nurut mung dua tempat. Hiji nuju bobo. Koma, mun bade nganasehatan murang kali nuju bobo insyaallah moal ngalawan. Sok coba ya. Bisi bapak murang kali keur tibra sok ku ibu papatahan jago lamun ngalawan. Cicing budak teh. Cing soleh, cing bager, nurut ka mama sok moal molotot moal. Keur kieu mah molotot, nuju bobo mah moal. Ieu disebutnya dialog batin. Kenapa? Karena dulu di pesantren-pesantren kiai kalau ada santri yang nakal, itu tidak pernah banyak menasihati. Tapi rata-rata kiai apa Bu? Dia melakukan cara dialog batin, yaitu dengan cara ketika tidur si anak itu dia didoakan dan dinasehati. Kitu Bu, hoyong soleh saroge nuju bobo nasehatanana. Sok gerak moal ngalawan moal. Bapak menuju bobo kurang tadi gitu cing soleh bager sok gerak Pak. Alabat sadayana kana otakna. Kenapa? Karena orang lagi tidur itu alam bawah sadar sedang terbuka, dan itu alam bawah sadar yang terbaik itu disebut dengan
alfa dan teta, semua kalimat akan masuk ke dalam otak dia. Maka simkuring mah kitu ya dirompok budak nuju bobo di kitu soleh bager pinter pun bojo ge kitu ku simkuring alhamdulillah ayeuna teh lineuk nya ibu ari bapak ari hayam diusapan ari bojo tara mata ari hayam lalineuk ari bojo lalingas nya tah gitu ada teh soleh bager pinter nu kadua apanya nu kadua mamatahan budak ngarah nurut anu kadua budak nuju ceurik mun budak nuju ceurik entong disentak murang kali nuju nangis mah ku ibu papatahan anu sae lebet sadayana kana otakna matak Nabi nyamatakan tidak boleh anak ketika menangis dimarahi, tapi anak menangis jangan dimarahi, tetapi biarkan menangisnya lama, tetapi ibu berikan nasihat yang baik. Budak ceurik mah tong sana jempe Pak, budak ceurik mah sana tamat sakitu tong sana jempe sana tamat sina meuni ganeng urang masuk di kitu eta teh padahal murang kali pameget mah nangis teh ngan 3 menit eta teh paling lami murang kali istri mah eta teh 6 menit paling lami nan budak lalaki keur ceurik geus 2 menit satengah ieu teh satengah menit teh dijembel jadi nambah hade 3 menit mata teureun-eureun cirikna da eta rek unggal tamat dijemel deui padahal saur Nabi budak nuju nangis mah babari dinasehatan sok tinggal mata atuh Pak anu nangis teh simkuring budak teh ade pinter soleh gapruk leung ceurik wae mah gane teu budak teh ngelong we kieu mata engke hiji waktu ibu lamun ceurik moal dipikanya ku bapak ku budak di mana bapak nuju nangis si budak moal nyaah ka urang matak murang kali nuju nangis gapruk ku urang doakeun anu positif maka semuanya masuk ke dalam otak dia hiji nuju bobo 2 nuju nangis bojo nuju nangis Pak tong disentakan sok geura usapan ku bapak gapruk ku bapak kieu geulis soleha kitu geus nuju nangis lebet sadayana kana otakna ibu bapak atau saya dua heula mun murang kali hoyong soleh hiji tong dibanding-banding 2 seueur didoakeun ku urang tong leupas ngadoa kanggo murang kali supaya murang kali urang soleh sareng soleha engke 2 deui insyaallah sanes waktos di mana aya nu hajat deui nya ken we ulah diseepkeun sadayana naos mah ulah diseepkeun sadayana tadi ge saur paajengan tinggal aya PR keneh nya kenapa karena prinsipnya adalah dalam ataupun berpendidikan tidak boleh ada sesuatu yang kita ini tidak paham. Pahamkan dulu itu. Terakhir dari saya, doa berfungsi untuk apa? Menenangkan jiwa. Sok bu tinggal doakeun murang kali, tenang karena jiwa urang. Kan we duka ilaha diijabah nama Pak teu uninga urang ge. Matak urang mah ayeuna mah melak we heula. Kumaha engke we jadi nama kumaha Allah. Anu kadua, doa untuk meminta bantuan Allah, bukan memaksa Allah. Memaksa Allah itu salah, tapi meminta bantuan Allah itu adalah betul. Maka kita berdoa adalah untuk meminta bantuan Allah. Nyuhunkeun ka Allah bantosan. Ya Allah, pun anak, ya Allah, mudah-mudahan aya cara kamu nyolehkeun anak. Suhunkeun ka Allah, nyungkeun bantuan Allah. Nu katilu, doa untuk menyelaraskan keinginan kita dengan keinginan Allah. Kalau belum selaras, belum sesuai, maka doa itu belum diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, sahibul maqasid, insyaallah murang kali anu parantos disepitan ku ustad khusus didoakeun hidup cing janten murang kali anu tiasa ngadoakeun ibu Ramana anu doana teh ukur sakit budak mabungan hiji Rabbana firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira doa ti kolot maloba doa ti budak mamung hiji tak eta hebatna matak budak ditinggalkeun ku indungna disebutna yatim atau piatu murang kali dikantunkeun ku bapana namina piatu atau yatim ibu dikantunkeun ku caroge namina rana bapak dikantunkeun ku bojo namina duda eta ge lamun bojona hiji Pak lamun bojona tilu aya keneh sasadua can jadi jana can jadi duda tapi ketika ibu bapak ditinggalkan oleh anak itu tidak ada status
Karena doa anak cuma satu, tapi mujarab. Yarfa'illahil ladina amanu. Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman ilal jannati, kepada surga. Kemudian dia bertanya, Robbi ayusyain hada. Ya Allah, kenapa saya masuk surga? Katanya, ada orang tua yang tadi mau dimasukkan ke neraka, tapi tidak jadi. Lalu dia bertanya, Robbi ayusyain hada. Ya Allah, kenapa saya masuk surga? Li istighfari waladikalaka. Tuh, lihat anakmu setiap sujud berdoa, Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bapak ibu sakit tuh murang kali matu kudu janten nanaon. Lamun budak geus ngadoakeun dina sujudna keur urang, saya yakin bapak ibu bakal dijahit engke di yaumul kiamat. Rek janten naon wae ari tara ngadoa mah anggar we Pak. Cuman satu doa bagi kita atau dari anak untuk kita. Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, cekap sakitu anu tiasa kapihatur pisim kuring, hatur nuhun kasadayana, mugia sadayana sehat wal afiat, murang kalihna soleh solehah, keluargana barokah, rezekina ku Allah digampilkeun sadayana, Allah ngalungsurkeun nikmat anu luar biasa ka urang sadayana. Pak Haji, Bu Haji, oge Pak Wildan, oge bojona, sakulawargi mudah-mudahan kagentosan diri rezekina ku anu langkung ageng. Pamit mundur, hapunten ka para kiai ustad. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.